He ngopi heula he. Oh. Mantep. Aduh. Majarkan cenah rek gawe ka kota. Oh, anjing. Antum kan tahu aku teh sudah kekejetan anjing hayang gawe. Di dieu mah hese teh aing geus beak dengkak we aing hayang gawe anjing. Kumaha? Marsanda ditinggalkeun atuh anjing. Tah eta kudu anjing Marsanda anjing ngajak kawin ke aing geura hayang geura-geura. Si aing ge gimana anjing. Bingung aing ge aduh. Lah, kudu bingung, grengsengkeun we atuh he atuh anu kitu. Bener sih sebenarnya mah aing. Rencanana aing teh arek ka Bahrain aing lah. Anjing mah bener eta ka Bahrain ge. Dagang cau aing tadi teh sugan we da hese cau gitu mah. Yang sale gitu. Tah eta heueuh sale bisa lah. Tah rek ka mana ge he urang mah sebagai babaturan kudu bisa ngadoakeun sing sukses. Oh, alus eta. Eta babaturan aing eta bener. Ngan kade omat hiji ya, kebiasaan-kebiasaan di kampung tong dibawa ke kota. Emang kebiasaan kumaha gitu aing? Ente kan sok ngerakeun, sok ngaletakan aspal. Aduh, aing sok hariwang eta hungkul urang mah hariwang ka ente teh he aduh. Seblog sia mah. Dasar kerupuk black hanas didengekeun.